بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Wanujila sareng dilungsurkeun kama seperti perkara rawa anu ngariwayatkeun kana itu ma saha al-Bukhari Imam al-Bukhari an Ibni Abbasin katampi ti Ibnu Abbas piman dijalma tentang jalmi-jalmi kana anu kabuktian itu man yastahyi eta isin itu man ayatakhalla kana yen takholli itu man nyumponan pangabutuh BAB atawa BAK au yujami'a atawa kana yen jima itu man payap dia ilas samai kalangit padok wakila sareng disaurkeun fil munafiqina diturunkeun ieu ayat diturunkeun di jalma-jalma munafik wa nujila sareng diturunkeun naon ala innahum yasnuna sudurahum ala eling-eling innahum saestuna itu man atawa itu nas yasnuna eta anu nyondongkeun itu nas sudurahum kana dada-dadana itu nas liyastahku karena supaya yen nyumput itu nas minhu ti Allah ayillahi tegasna ti Allah ala eling-eling
hina yastagsuna dina nalika nutupan itu nas siyabahum ku pakaianana itu nas yatagottuna tegesna nutupan itu nas biha ku itu siap ya'lamu uninga Allah Ta'ala ma kana perkara yusiruna anu ngarahasiakeun itu nas wama sareng kana perkara yu'linuna anu nemrakeun itu nas palayumni atuh teu nyukupkeun naon istihfa'uhum nyumputna itu nas innahu saestuna Allah alimun etanu maha uninga bidatis suduri kana perkara nu aya dina hate ai bima tegesna kana perkara fil qulubi anu tetep dina pirang-pirang hate dina sakabeh hate wa ma min dabatin wa ma sareng teu aya min dabatin ari hiji anu kumarayap fil ardi di muka bumi ya ari itu dabbah ma eta perkara dabbah anu kumarayap itu ma alaiha dina luhurna itu ardi illa alallahi eta kecuali jadi jaminan Allah illa alallahi eta kecuali eta jadi jaminan Allah rizquha ari rizkina itu dabbah takapala nanggung jawab Allah bihi kana itu rizku padlan karena jadi karunia minhu ti Allah wa ya'lamu sareng uninga Allah mustaqarroha kana tempat tumetepna itu dabbah maskanaha tegesna tempat caricingna itu dabbah pid dunya di dunya nu dina liang anu dina sayang anu diimah kauningan sadaya awisulbi atawa dina sulbi tulang tonggong berarti memeh ka dunya wa mustaudaaha sareng tempat nitipkeunana itu dabbah ba'dal mauti sabada maut di mana tah jasadna di mana nu buruk teh ruhna di mana awir rohmi atawa dina alam rahim upami mustaqarroha maksudna tempat cicing di dunia maka mustaudaaha sabada maut di alam kubur sareng di alam barzah lamun mustaqarroha maksudna sulbi tulang tonggong anu jadi bapakna sperma jadi tempat cicingna sperma maka mustaudaaha rahim kullun
ari sadayana mimma tina perkara dukiro nu dicarioskeun itu emak fi kitabim mubinin eta tetep dina kitab anu nyata bayinin tegesna anu pertela wa ari itu kitabim mubin al-lauhul mahfudu eta lauhul mahfud wa huwa sareng ari Allah alladzi eta anu khalaqa anu tos nyiptakeun itu ladzi as-samawati kana sadaya langit wal ardo sareng kana bumi fi sittati ayyamin dina genep pirang-pirang poe ukuran genep poe dacan aya poe lamun dimaknaan sitati ayam teku ayam tiasa de aya nu ngamanaan dina genep masa awaluha ari awalna itu ayam al ahadu eta ahad wa akhiruha sareng ari akhirna itu ayam al jumu'atu eta jumu'at wa kana sareng kabuktosan naon arsuhu arasna Allah qabla khalqihi ma sateu acan didamelna itu samawati wal ardo alal ma'i eta di luhureun cai nya jadi sateu acan Allah ngadamel langit bumi aras tos didamel ku Allah langit bumi didamel ku Allah tina buih lautan anu membeku berarti aras Allah teh aya luhureun cai luhureun lautan luhureun cai wa huwa sareng ari itu ma'i alamat nirihi eta dina luhureun angin liyabluwa karena yen muji Allah kum karanjeun muta'alikun lapad liyabluwa eta ta'aluk bi khalaqa kana lapad khalaqa khalaqas samawati liyabluwa ae khalaqahuma tegasna nyiptakeunana itu khalaqa nyiptakeun Allahumma kana samawati wal arwa ma sareng kana perkara fihi ma anu tetep di itu samawati wal ar kumaha dindinya eta wa ma fihi ma mana pi'u kitu taswa fihi ma naon pli naon cep
Ae kholaqo tegesna nyiptakeun Allahumma kana itu samawati wal ardo wa ma sareng kana perkara pihima anu tetep di itu samawati wal ardo manafi'a bari jadi pirang-pirang kamanfaatan lakum pikeun aranjeun kitu lamun teu aya min mah lamun ngangemin mah min manafi'a kana jadi pirang-pirang manfaat lakum pikeun aranjeun wa masoliha jeung kana jadi pirang-pirang maslahat liyah tabiro karena yen muji Allah kum ka aranjeun ayyukum ahsanu amala ayyukum ya mah ayun kama wa uribat malam tudok wa sadru wasliha domirunin hadap ayun teh seperti ma dina pada tuduh kana umum isim mausul nu tuduh kana umum sok dimu'robkeun salagi henteu idopat bari sodar silahna dibuang ieu mah idopat sodar silahna dibuang maka mabni liyabluwakum ayyukum ari saha di antara aranjeun ahsanu ayyukum ari saha di antara aranjeun takdirna huwa anu ari itu ayu eta ahsanu leuwih alus naonana amalan amalna ae atwa tegesna leuwih taat lillahi ka Allah wala in kulta jeung lamun ngucapkeun anjeun ya Muhammadu he Muhammad lahum ka itu nas ka kafirin ngucapkeun innakum saestuna maraneh mab'usuna eta nu bakal dibangkitkeun kabeh mim ba'dil mauti tina sabada maut layaku layakulanna yakin bakal ngaromong saha alladzina jalma-jalma kaparu anu kafir itu ladina in henteu ma tegesna henteu berarti innapi ditafsiran kuman in hada henteu ari ieu Quran ayil Quranu tegesna Quran annatiku anu ngucapkeun bil ba'si kana ayana alam kebangkitan waladi jeung anu taqawala anu ngucap itu ladi atawa walladi jeung anu takulu anu ngucap anjeun hu kana itulah teu enakeun walladi jeung anu takulu anu ngucapkeun anjeun Muhammad hu kana itulah nyaeta kiamah teh kebangkitan teh illa sihrun eta kecuali sihir mubinun anu nyata bayinun tegesna anu nyata wa fi qiraatin sareng eta tetep dina hiji qiraat mah
sanes sihrun tapi sahirun, berarti isim fa'il, kecuali tukang sihir, berarti kanabi hadana teh. Wal musaru ilaihi sareng ari musar ilaih tina lapad hada an-nabiyyu eta Kangjeng Nabi. Ayat 5 ayat genep sareng ayat 7. Ala innahum yasnuna sudurahum liyastahfu min ala hina yastangsuna siyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimum bidatis sudur. Ayat sababah riwayat tentang sabab nuzulna ayat 5 surah Hud. Di dia diuningakeun wa nujila kama rawahul Bukhari, diturunkeun ieu ayat saperti riwayat Imam Bukhari nu katampi ti Ibnu Abbas tentang jalmi-jalmi anu isin lamun nuju nyumponan kabutuh, nuju BAB atanapi BAK, nuju kahampangan atanapi kaberatan. Nah make isin pan Allah maha uninga, jadi isin ku Allah gitu. Atanapi bade yujami'a, bade hubungan badan sareng bojona isin, payap dia ila sama. Matak sok rada culak cileuk. Nah itu sapalihna. Aya deui nu nyebatkeun wakila fil munafikin. Ieu ayat teh dilungsurkeun tentang orang-orang munafik. Ari tadi majalmi mukmin nuju nyumponan kebutuhan, nuju BAB atanapi BAK ngaraos isin ku Allah sehingga osok culak cileuk. Aya deui munafik. Nah, munafik di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami ya uge riwayat nama riwayat Ibnu Abbas nujilat pil Ahnas bin Syarik atanapi sok dibaos de bin Surek min munafiki Makkah, orang munafik Mekah. Nah, ieu Surek teh wa kana rajulan tolikol kalam. Surek teh seorang munafik Mekah anu lantang ya. Bicarana anu capetang ya. Munyarios teh capetang. Halwal mandori anu manis pandanganana. Wa kana yulki Rasulullah bima yuhibbu,
atanapi wa kana yalqa Rasulullah bima yuhibbu, lamun tepang sareng Rasul maka sok memperlihatkeun sikap anu seolah-olah cinta, anu pikaresepeun Rasul, atanapi yulki teh sok melempar ka Rasul ku perkara anu pikaresepeun. Lamun pendak jeung Rasul, maka sikapna teh pikaresepeun, atanapi osok memberikan sikap kepada Rasul itu dengan sesuatu yang dicintai di depan mah. Padahal wayatwi biqalbihi ala ma yakra, menyimpan dalam hatinya sesuatu yang dibenci. Jadi ketika bertemu dengan Rasul maka memperlihatkan sikap cinta, atau dalam ucapannya melempar Rasul, mengata-ngatakan Rasul, berkata tentang Rasul di hadapan sahabat itu dengan sesuatu yang disukai, dengan memuji-muji, seperti Abdullah bin Ubay orang Madinah. Setelah dia kan di masjid itu punya mimbar, di masjid Madinah punya mimbar. Kalau Rasul sedang duduk khutbah Jum'ah, duduk antara dua khutbah, itu Abdullah bin Ubay suka berdiri di atas mimbarnya, berpidato, memuji-muji Nabi, mengatakan kepada mukminin, taatilah Muhammad karena Muhammad itu membawa kemuliaan kepada kalian. Oh, dipuji-puji. Ternyata di perang Uhud, Abdullah bin Ubay itu membawa pulang 300 orang pasukan umat Islam yang mau berperang. Dipengaruhi 300 tentara Islam sehingga kembali dari Uhud. Nah, setelah perang Uhud di masjid, ketika khutbah, ketika duduk Rasul di antara dua khutbah, itu masih suka Abdullah bin Ubay ngomong lagi, taatlah kalian kepada Muhammad. Namun karena sudah ketahuan di perang Uhud, akhirnya ada sahabat yang menarik Abdullah dan dikatakan, diamlah engkau, gitu. Itu munafik gitu. Nah, Surek bin Ahnas bin Surek atau bin Sarif juga itu lidahnya seperti itu. Ya, lantang bicaranya, lancar bicaranya. Tuh. Lamun Profesor Stepaning mah, ya, bicara lantang tapi menyembunyikan, bau mulutmu, cenah gitu. Jadi munafik itu bau mulutnya, ngomongnya bagus manis, tapi sesungguhnya di dalam hatinya menyimpan sesuatu yang tidak disukai, yang dibenci. Nah itu. Nah, Surek seperti itu. Ayat ini diturunkan tentang orang munafik. Bahkan ada yang menyebutkan wakila kana rajul minal kufar yadhulu bainahu wa yurhi satrahu, yadhulu baitahu wa yurhi satrahu, wayah tabi doh wayuhni dohrohu wayastagsa siyabahu wayastagsa bisaubihi wayakulul kupro wayadunu annallaha la ya'lamuhu pitil kalhalah. Ada lagi riwayat yang mengatakan ayat ini kana rajulu minal kufar yadhulu baitahu, ada seorang laki-laki kafir yang masuk ke rumahnya, wayurhi satrohu, kemudian ya, naon ngarumbaikeun dinding rumah, gardengna tutup,
wayuhni dohrohu nyarandekeun tonggongna, wayastansa bisaubihi tuluy nutupan awakna ku pakaian, nyumput nyumput. Wayakulu jeung ngucapkeun al kufra kana kalimat-kalimat kafir. Wayadunu jeung nyangka itu si rajul annallaha la ya'lamuhu fitil kalhalah, Allah moal apaleun cenah keur kieu. Jadi aya sababaraha riwayat tentang sabab nuzulna ieu ayat. Hiji riwayat Ibnu Abbas nyebatkeun ieu teh ayat dilungsurkeun tentang orang-orang mukmin yang merasa malu oleh Allah. Dua, diturunkan tentang orang munafik yang di dalam hatinya menyembunyikan kebencian tapi memperlihatkan rasa suka dan cinta. Itu. Mereka beranggapan dengan seperti itu Allah tidak akan tahu. Ada lagi yang mengatakan ada seorang laki-laki kafir, dia masuk ke rumahnya, kemudian menutupi rumahnya dengan dinding rumah, ditutupi lah. Ya. Ditutupan kaca imah teh supaya ulah katingali. Kemudian dia menyandarkan punggungnya dan menutupi dirinya dengan pakaian. Tuh, disimut di barogot tuluy ngomong nu diucapkeunana ucapan-ucapan kafir dengan punya sangkaan bahwa Allah tidak tahu kalau dia melakukan itu, mengatakan kafir sambil bersembunyi. Nah, dia beranggapan Allah tidak tahu. Maka turunlah ayat. Jadi bisa. Itu tiga-tiganya kisah itu memang terjadi. Tapi oleh Allah dijawab dengan satu jawaban. Ala innahum yasnuna sudurahum liyastahfu minhu. Mukminin nu isin nepi ka ditutupan kumaha we, nuju beol teh nuju BAB teh. Tuh. Ya, da isin teh ku Allah. Ya, memang Allah teu uninga pan anu nyieun maneh ge Allah. Ya, iya, tapi kan bagus itu mah. Tamatak dina BAB teh kudu tertutup. Ya. Gitu. Tapi da masing ditutupan ge Allah mah uninga. Kan urang mah menutupi diri ya dari pandangan manusia karena auratnya. Nya di mana baik di lapang sepak bola purucut teu embeknya itu. Bahkan aya sopan santunakan ya. WC yang dipakai BAB itu ya sebaiknya BAB itu kalau di pelataran itu ya ditutup, jangan menghadap kiblat, jangan membelakangi kiblat. Itu. Nah, ari di tempat WC kitu ge saena mah kitu, ulah menghadap kiblat, ulah membelakangi kiblat. Walaupun di tempat yang sudah disiapkan untuk itu tidak makruh menghadap kiblat karena itu ada tempat khusus kan. Sudah tertutup. Ngan saena mah nyieun tempat BAB teh ulah mayun kiblat gitu, ulah nukangan kiblat. Kumaha carana supaya ulah mayun kiblat, ulah nukangan kiblat. Sanajan dina WC tertentu mah teu makruh. Ya. Da aya dinding gitu. Munafik seperti itu, kafir seperti itu, orang mukmin pun malu oleh Allah. Munafik mah hayang tong katempo ka munafikanana nyumput. Orang kafir mah hayang tong katempo kata-kata kafirna nepi ka ditutupan. Tapi oleh Allah dijawab, ala innahum yasnuna sudurahum liyastahfu minhu. Ingat, sesungguhnya manusia mereka menyondongkan, memiringkan hati-hati mereka, dada-dada mereka supaya mereka bersembunyi dari Allah. Ala hina yastagsuna siyabahum.
Ingatlah di saat mereka menutupi diri dengan pakaiannya, ya'lamu ma yusiruna wa ma yu'linun. Allah itu tahu apa yang mereka rahasiakan dan apa yang mereka perlihatkan gitu. Jadi teu mangpaat nyumput teh. Tungan ai pikeun mukmin mah sanaos bagi Allah teu manfaat urang menutup aurat da Allah mah uninga. Ya. Tapi kan kita menutup aurat diperintah Allah dari pandangan manusia. Ya. Gitu. Tapi orang munafik menyondongkan dirinya bersembunyi. Kalau dalam majelis munafik malah mun keur dina pangaosan sok karitu eta. Ya, sieun katingali mun sok ngalobrol itu ya bari nyarumput darengde atawa kitu kumaha we supaya tong katingali ku Nabi. Da bari keur ngaos teh pan si munafik mah sok ting harewas teh. Ya. Menyem tapi nyarumput gitu teh. Nah, itu perilaku orang munafik. Ya matak nuju ngaos urang mah ulah sok ieu ngajak ngobrol we. Kupingkeun nuju ngaos mah. Engke bade ngomen mah di mana atosnya. Itu. Kupingkeun mun aya nu teu kahartos nembe interupsi tah ngacung. Teu naon sok. Da sahabat ge sok aya nu ngacung. Ya, ketika Rasul menyampaikan kan inna min ibadillah inna lillahi ibadan anu kitu inna min ibadillah la unasan laisu bi anbiya wala suhada yang bituhumul anbiya wa suhada kan aya sahabat anu dugikeun ka deku kana tuurna bari acung-acungan ya Rasulullah cenah tuh sawartoskeun ka abdi saha eta nu kitu teh tuh bakat ningku naon bakat ningku hoyong uning teu naon tidak dipandang tidak sopan. Yang tidak sopan itu perilaku munafik itu ketika Rasul sedang menyampaikan wahyu mereka ting kecewis ya. Bagi sok rada darongko gitu nyumput nah, sieun kat kuping jeung sieun kade yang sieun katingali kekecewisanana. Tah eta teh ulahnya cicing we fokus mun aya nu teu kahartos bade naroskeun boleh bertanya. Ulah ting kecewis ari nanyakeun dititah ge hese naon taroskeunun teu aya cenah. Itu. Nah eta teh salah satu adab-adaban dalam majelisnya ulah sok ting kecewis kan gitu. Apalagi kiciwisnya kiciwis dosa ya. Kengaos teh hayo ting kecewis naon nu kamana mendi we. Nah, ingatlah sesungguhnya manusia itu ya, manusia munafik mereka menyondongkan dada-dadanya supaya bersembunyi dari Allah atau dari pandangan Nabi. Ingatlah ketika mereka tadi kisah orang kafir itu menutupi dirinya dengan pakaian. Tuh. Atau orang mukmin yang merasa malu sehingga mereka bersembunyi, itu Allah itu tahu apa yang mereka rahasiakan, yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka perlihatkan ya. Kenapa innahu alimum bidati sudur? Karena jangan-jangan kepada fisiknya, kepada dohirnya, kepada ucapannya tuh, apa yang ada di dalam hati saja itu diketahui oleh Allah ya. Mun bahasa makhluk mah bujeng-bujeng kana ucapan jeung perilaku tuh kana eusi hate ge Allah teh uninga. Maka namun bahasa akal mah komo deui atuh gitu. Komo deui kana ucapan, kana sikap, kana eusi hate bae uninga gerentes hate. Nah itu. Jadi ayat ini ya, Allah mengajarkan dengan ayat ini ya, mukmin harus semakin malu oleh Allah. Nah, maka malunya mukmin oleh Allah itu menjadi sebuah sifat di dalam hati yang melahirkan sikap
kita malu berbuat dosa. Lain malu ku Allah jadi hese BAB, orang kumaha BAB izin ku Allah. Nyata ada kebutuhan. Yang penting tertutup dengan sopan. Ya. Sekalipun Allah tahu, ya, orang ulah kena sorangan di WC, bari bubu lucun, sangeunahna we, ulah. Tetap sekalipun kita di dalam WC sedang tidak pakai pakaian, tapi kita berbuat sopan gitu. Ya. Atau di kamar kena sorangan panto ditulakan Ibu Rani rek ngaca yo bubuligir dina hareupeun kaca eunteng nya gitu. Nah itu mukmin. Nah, jadi silakan malu oleh Allah, ya wajar seorang mukmin malu oleh Allah karena Allah tahu. Maka rasa malu oleh Allah itu harus melahirkan sikap yang baik. Malu untuk kita berbuat dosa, melanggar aturan Allah sekalipun tidak terlihat oleh manusia. Manusia tidak tahu. Ketika kita berbuat dolim ya, dengan merampas hak orang atau menyembunyikan hak orang, kan tidak ada orang yang tahu. Tapi kita ingat Allah Maha tahu. Jadi buat mukmin ini merupakan sebuah pendidikan supaya tidak neko-neko dengan Allah. Demikian pula ayat ini mengajarkan kepada orang munafik, barangkali mereka mau sadar. Ya, orang munafik berhentilah dari kemunafikan. Karena sekalipun kalian memperlihatkan sikap yang baik ya, secara dohir, tapi Allah tahu kejahatan, kekufuran, ya, kebencian yang kalian sembunyikan di dalam hati. Itu. Orang kafir, ya, kalau mau kafir kepada Allah, ya silakan kafir. Tak usah sembunyi karena Allah tahu kalian mengucapkan kalimat kafir sambil sembunyi, menutup diri dengan pakaian, dengan selimut, tuluy haharewosan di jero simut ya. Mengucapkan kalimat kafir, memang Allah tidak mendengar. Memang penglihatan Allah terhalang oleh selimut. Memang penglihatan Allah terhalang oleh tutup dinding. Memang pendengaran Allah tertutup oleh karena kau haharewosan. Tidak, karena jangan-jangan diharewoskeun, ngaran diharewoskeun mah aya kene sorana ya, dikunyemkeun aya kene kunyemna. Yang terbesit dalam hati saja itu diketahui oleh Allah. Nah itu, jadi ini ayat pelajaran. Kalau mau sadar orang kafir, segeralah beriman. Kalau mau sadar orang munafik, segeralah ikhlas dalam keimanan. Dan kalau mau sadar orang mukmin, malulah berbuat dosa sekalipun tidak ada orang yang mengetahui. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullun fi kitabim mubin. Ayat 6 surah Hud. Nah, ini pernyataan Allah. Tidak ada satupun binatang melata di muka bumi, termasuk manusia. Kan manusia ge binatang melata deh. Da sireum ngarayap teh ceuk urang ge mun aya jelema gede mah disebut ngarayap meureunanya. Ceuk kaum Ad anu jangkungna genep 40 meter mah meureun urang sagede kieu teh disebut ngarayap. Jika sireum, jika orang nempo orai, juga orang nempo sireum. Padahal sireum teh leumpangna pan. Tuh. Kusukuna ge leuwih ti 2.
Tidak ada satupun binatang yang melata di muka bumi kecuali telah menjadi jaminan Allah rizkinya. Rizkinya telah dijamin oleh Allah. Taeta rezeki dijamin, ari eueuh rezeki mah kumaha we sababiahna mah. Kan akhirnya tidak minum-minum acan apalagi makannya plinya. Iya, karena ngantuk. Kalau sudah datang waktu subuh baru ya, terasa hayang nginum pan. Itu gogoda setan. Padahal sahur itu barokah. Lain kudu wareg, nu penting sahur. Makan walaupun cuma 1 suap, 2 suap, 3 suap minum. Nah, itu keberkahan. Karena Allah ini memerintahkan puasa bukan supaya jadi alasan kita lapar lantas kita tidak melaksanakan aktivitas. Biasa kan, ngaji biasa bagi orang yang suka ngaji. Kan bagi orang yang suka bekerja, hidupnya dari bekerja kan tetap harus bekerja. Maka saum ini bukan untuk berleha-leha. Ya. Walaupun bagi orang yang mempekerjakan itu dituntut supaya memberikan keringanan. Mata lamun ek nitah gawe ulah sok bulan puasa karunya. Ya. Kewe Sawal lega ieu 11 bulan nah mani kudu disedek-sedek kana puasa. Kecuali lamun tidak direncana ya, karena kebutuhan yang tiba-tiba. Nah, itu mah tanpa rencana. Yo geus we mending keneh bulan puasa mah duit cukup, awak sehat, eueuh pigaweun. Jadi jongjon nini kuliah subuh ge nya. Nya egegero sapopoe mah eta mah da wajarnya. Karena oge hirup gitu. Ngan ulah nepikeun ka urang teh bulan puasa teh leneng mastaka. Itu duit teu boga, pigaweun eueuh, jaba awak teu sehat. Nya wah geus eta mah ripuh eta mah. Mataklah nu penting mah duit cukup, beas aya dengan sangu aya. Nya wah sabulaneun mah beunghar atunya. Gitu. Kalaupun ada pekerjaan ya pekerjaan yang ringan-ringan. Jadi bisa waktu untuk tadarusan, bisa waktu untuk ngaji, peperiheun bulan Sawal. Nya ngaji teh kan saminggu sakali ge Jumaah. Bari sok kaberangan anu deukeut mah datangna teh. Tara pangheulana sok pangpaneurina bae. Da eta deukeut teh gitu. Bari da ge pan ari bulan biasa mah jahat kudu aya mekel sabab aya tukang cilok tuh pannya. Ayeuna pan bulan puasa mah bebas ngaji teh. Eueuh tukang cilok pannya. Jadi awet. Nah itu. Tidak ada satu binatang melata pun di muka bumi kecuali rizkinya sudah menjadi jaminan Allah. Dan Allah tahu mustaqor. Ya, tempat mereka diam di dunia ini Allah tahu. Tidak ada satu binatang melata pun kecuali Allah tahu di mana tempat kediaman mereka. Sayang rinyuh sok di urang ieu lamun digali seuri sayang rinyuh. Urang mah teu apal dina handapeun dampa sampean urang di jero taneuh aya kerajaan kerajaan rinyuh teu apal, tapi Allah tahu aya sabaraha hiji kerajaan rinyuh. Ya raja nu mana anggotana aya sabaraha hiji tuh Allah mah tahu. Ya kan kita tidak tahu. Ya, atau sarang semut Allah tahu. Ya, tempat kediaman, tempat mereka beristirahat binatang melata ini termasuk manusia Allah tahu. Ular, sarang ular Allah tahu. Sayang naon tempat caricingna monyet Allah tahu. Tempat cicing babi wah sadayana ku Allah diketahui termasuk manusia. Wa mustaudaa ya. Dan Allah tahu tempat mereka nanti dititipkan setelah kehidupan dunia, yaitu di alam kubur. Itu jasadnya yang hancur di mana?
Kan orang malah mun digali, alah tulangna geus bubuk euy. Mana kurut kulitna, mana kurut dagingna teu aya. Allah tahu di manakah mereka itu. Jasad-jasad yang busuk itu dititipkan oleh Allah. Karena suatu saat nanti akan dikembalikan, akan dibangkitkan. Berarti ada jasad itu. Walaupun menurut pandangan kita hilang. Nah, itu kalau mustaqornya di dunia. Atau mustaqoroha itu tempat dititipkan mereka sebelum ke dunia, yaitu ketika manusia jasadnya masih berada dalam sperma bapaknya. Nah, itu oleh Allah dititipkan kan. Jasad, bahan tubuh manusia itu atau binatang itu, nah itu ada di tulang punggung ya, bapaknya. Ya. Ek jelema rek embe doma pi anakeuna teh aya dina tulang tonggong bapa domba. Jelema sami. Mun di indungna taroib aya dina tulang igana. Tah itu mustaqor. Mustaudaah nya eta rahim. Nah, engke tina mustaqor eta teh kan nya berhubungan laki-laki perempuan jalu bikang jago jeung bikang. Nah, engke bercampurlah, dititipkan sebelum ke dunia itu di alam rahim. Nah, Allah tahu di mana tempat mereka diam, ya, menetap di mana tempat mereka dititipkan, di mana kediaman mereka di dunia, di mana mereka nanti setelah mati jasadnya itu dititipkan oleh Allah. Tempat penitipannya di mana? Kan kita tidak tahu. Atau di mana tempat mereka menetap sebelum ke dunia, yaitu adanya di sulbi, di tulang punggung laki-laki dan di tulang rusuk perempuan. Dan di manakah mereka dititipkan sebelum ke dunia, yaitu di alam rahim. Allah tahu, ya, tahu segala-galanya, dari mulai masuknya sperma ya, ke rahim bercampur, apakah itu akan menjadi makhluk baru atau tidak, kemudian prosesnya seperti apa, itu semuanya tidak lepas dari pengawasan ilmunya Allah, tidak lepas dari kekuasaan Allah, tidak lepas dari kehendak Allah ya. Maka Allah itu tahu, ilmu Allah tidak pernah luput dari semua itu. Kullun fi kitabim mubin, semua itu ya, sudah tercatat sebelumnya di dalam lauhim mahfud ya. Jadi dalam ilmu Allah sudah ada catatannya, kemudian dicatat di lauhim mahfud, dan dalam prosesnya tidak luput dari pengetahuan Allah karena tidak lepas dari kekuasaan dan kehendak Allah. Nah, maka moal aya badai bisa nyumput kumaha urang ya. Rizkinya pun oleh Allah sudah tertata, sudah tertulis, sudah ditetapkan. Rizki poe ieu si ieu ti mana jalana itu sadayana tos aya. Ya. Mata ada sebuah nasihat. Ya. Kalaulah kalian tidak tahu di mana alamat rizki kalian. Ya. Cing ayeuna mun urang ek menang rezeki ti Allah, rezeki urang ayeuna aya di mana? Ibu Rani rek menang duit ayeuna 200.000. Nah, misalkan nah, urang apa teu di mana eta duit ayana jeung ek kumaha jalanna kan teu apal ya. Ya. Nu kamari wae nu katarima ku urang rezeki tadina ti mana jalanna terang teu kan teu diperhatikeun, ah nu penting mah katampa we nya teu mikiran ti mana ti dituna lieur mikiran mah ya. Nu penting pan urang mah bungah teh geus ku katampana we. Ya, tidak tahu kan jalannya seperti apa. Tapi kita mendapatkan rezeki apapun sifatnya, pokoknya kita mendapatkan rezeki. Kita tidak pernah menyangka di mana. Bahkan kita mengira rezeki kita ada di pasar, ek dagang. Tuh, ternyata teu payu. Kalahkah hanas duit nu aya dipake meuli pisiropeun da sugan we bulan puasa mageuli sirop teu payu.
nya ayeuna alhamdulillah bulan puasa teh eueuh nu dagang da meureun eueuh duitna oge nya an biasana mah bulan puasa teh sok rame nu dagang nu keliling bubur kacang nu keliling wah kolak nu keliling sagala aya ayeuna mah teu aya nya heuh da meureun nyobaan tanggal hiji oge teu payu eueuh nu meuli ngankeun we alhamdulillah teu boga duit ge asa ulah boga kahayang nya dan nu riweuh mah boga duit ge loba teuing kahayang duit boga ngan kahayangna loba teuing kan riweuh keun bae teu boga duit ge Ibu Rani lah nya nu penting mah tong boga kahayang tong hayang dahar tong hayang nginum tong hayang sagala oge insyaallah teu boga duit ge senang da teu boga kahayang dan sok mata riweuh manaon kahayangnya nya itu duit 10 juta ngan kahayangna 20 jutaan pan leneng teu boga duit saperak-perak acan ngan teu boga nu dipikahayangna ge kan senang we nya nya mata mun hayang senang ulah sok loba teuing kahayang udah ya mah kabutuh ge can cumpon kahayang merepek nya nya atuh kullun fi kitabim mubin. Nah itu Allah menjamin rizki setiap makhluk yang melata di muka bumi, maka bagi kita jangan merasa gelisah dengan urusan rizki ya. Andai kata kalian tidak tahu di mana alamat rizki kalian, maka rizki kalian itu tahu di mana alamat kalian ya. Rizki yang sudah ditetapkan Allah buat kita itu pasti akan datang ke rumah kita. Mun urangna meureunnan indit pas di jalan papanggihnya disambut. Urangna teu indit da salah. Ari urang indit ka kulon aya rizki aya di wetan. Nya kere rizki bakal nyampeurkeun ka imah urang. Pluk. Nya. Tuh kamari ge aya rezeki ka imah. Berang-berang aya beas dina keresek teuing saha nu nundana tah eta teh rezeki datang ka imah maksa nepi ka ayeuna ge can papanggih da can eueuh tulisan kunaon mah ditulisan di dinya teh atuh lumayan ti anu kitunya ya. Duka eta duka ti saha nyakeun belah jazakumullah we da teu apa ti sana ge nganu alus mah ketang nu mere teh nu teu apaleun nu dibere gitu nganu diberena jadi bingung ya alhamdulillah jazakumullah gitu. Nah seperti itu jadi teu apa teu diteangan teu diharap-harap malah mah sok atuh datang-datang nu ngirim beas henteu da beas boga keneh kitu saeutik mah itu diharap jadi mending keneh rezeki datang teu diharapkeun ti batang diarep-arep teu datangnya nya aya nu diarep-arep teu datang-datang aya anu datang teu diarep-arep mending mana mending anu diarep-arep teu datang mending anu datang teu diarep-arep mending anu datang teu diarep-arep kan nya nah gitu. Jadi Allah Maha tahu di mana tempat menetap di mana tempat nah, penitipan makhluk ini semuanya tahu Allah. Rezekinya dijamin Allah, maka jangan khawatir karena rezeki yang sudah ditetapkan Allah buat kita pasti sekalipun kita tidak tahu alamat di mana rezeki kita untuk hari ini, rezeki kita tidak akan kemana. Wa huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'alal ma al ayah sok baca panjang ieu nya bisi teu cekap waktosna karunya ibu-ibu sok baca heula we logatna sadaqallahul azim.